Apane Eyi anu mana? Apane Eyi mangga diaturana. Mandaman Ari mangga diantos. Wisata jungjunan para remaja, Mama Dede Pajang di basisi kaler kota Karawang. Sarang saha ieu teh? Mawa ombak bari nyiar pamana. Keluarga besar Peruah, hatur nuhun. Hatur nuhun, Pajimu. Nuda datang bari marawah mimpinya. Jumla baru nyampaikan rasa kaheman di Tanjung Baru ngaitkan rasa kaasih di Tanjung Baru nyampaikan rasa katresna di Tanjung Baru nyampaikan rasa kasono. Dede anu mana di Tanjung Baru, Mama Dede hatur nuhun. Tuh di ditu urang tepung, tuh di ditu urang laung, nganterkeun ka tineng cinta asmara urang. Mi Haji mana Mi Haji? Mi Haji sayang anu mana? Wungkung-wungkung mega bodas ngawang-ngawang. Aku rindu belayanmu Umi, aku rindu kasih sayangmu, aku rindu belukanmu. Layung langit pulas biru, biru langit obat rindu. Padamu eta Umi, sayangku hanya padamu. Layung langit pulas biru, biru langit obat rindu.
hanya untukmu. Se la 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 ha. Anu di panggung kumaha ya, assalamualaikum. Mobil butut kejaran, ges tejaman di kota geges dilarang. Duturut tutut mobil bajunan hidup, mogok di jalan radio.